Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'ana wa khalaqal insana 'allamahul bayan. Wa karama ummatihi ala syairil ummami bitilawatil Qur'an wa fadala habibahu ala rasulihi bi'inzalil Qur'an. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi bi'adadi asraril Qur'an faqallallahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi lil alamin nadhira. Lil Sadaqallahul aliyyul azim. Sampean lalaunan Bapak. Ari ayun, hidup mahmudak solehah bager. Kebanggaan mamah, kebanggaan apa bager?
Di payunan hidup gelis anaking lain sasaha, tapi dua jirim pahlawan ngagelarkeun hidup ke alam dunia. Pahlawan tanpa tanda jasa, anu unggal poe unggal waktu gelis anaking ngadoakeun hidup sangkan tinemu jeung kabahagiaan. Pahlawan anu unggal waktu bager anaking teu weleh ngadua ka Allah nyaring gelis anaking sangkan hidup jauh tinu kasusah. Bager anaking bagja nalika hidup rek ngarumah tangga, bapak masih keneh ayah, mamah masih keneh nungkulan. Bager bayangkeun ku hidup kumaha lamun hidup rek ngarumah tangga, bapak geus eueuh nu jadi indung geus teu aya. Bayangkeun keur dimandian ku tatangga, bayangkeun keur dibungkus ku kain kafan. Bager bayangkeun nu jadi indung jeung bapak keur dianterkeun ka alam pamakaman, diuruk ku taneuh beureum. Tanyakeun kana hate. Bager geus mulang tarima naon hidup ka mamah. Bager ngali riweuh nu jadi indung ti leutik ti orok beureum nepi ka sakieu ageungna. Bahkan nalika hidup di alam rahim bager anaking 8 bulan lain waktu anu sakedap, indung babadeuyeungan bager nang karak karasa eungap nang kuban nyeri parindikan sawak-awak. Bahkan nalika ngalahirkeun hidup sabaraha urat-urat indung anu pegat gelis nepikeun ka getih indung ngabayah bah antel kana bumi jadi saksi perjuangan mama. Bager tapi hidup indung nu geus capek ngakandung sok wantun dibaeudan ku hidup. Indung nu geus ngalahirkeun gelis anaking ngabelaan nyawa masih keneh wantun buat baheud ka mamah. Bager sakapeung indung ngecelakeun cai panon, tengah penting jemplang-jempling ngagedor pantau rahmatna Allah ya Rob. Nyeri hate ku anak, tapi kadangkala indung bager ridho ka anak. Bager ayeuna geus datang waktuna hidup rek indit ninggalkeun nu jadi indung. Bager geura aku dosa-dosa hidup, geura penta hampura ibu. Bager mumpung ayah keneh. Bager sok nyarios ka mamah geulis. Ma, Bapak, ampuran yang lamun aya kesalahan, nuhun pasti urus, nuhun kasadayana ka Bapak. Oh, mana terus kali ini neng minta ampura ke bapak ampun ya dengan salah. Ampun tan neng can bisa ngabanggakeun mama sareng bapak. Bagja gelis anaking ibu di payunan ibu ingkang putri dibarengan ku cai panon ngan hiji memeh ninggalkeun jadi indung nyuhunkeun pangampura. Yakin ibu bungah nu jadi murang kalih geus aya jodona, tapi yakin dibalik kabungah indung aya kasieun sieun nu jadi anak ngarumah tangga teu manggih kabagjaan, sieun teu sakinah teu mawaddah teu warohmah. Mangga doakeun ku ibu sing jauh tinu kasusah ka dieu bager anaking tarima doa mamah. Bager sok ala barokah ibu doakeun. Ya ampun dan bisa naik ku mama, udah mana neng sing agang milih. Mudah-mudahan kedina rumah tangga sing arawi sing aragang milik. Amin ya Allah. Bagja gelis anaking sok tembongkeun bakti gelis geura wasuh sampean mamah. Bager
mumpung aya keneh syariat ngawasuh sampean hakikat ngabersihan getih indung jeung kesang indung bager simpenina pangkonan bager surga hidup geus. Bismillahirrahmanirrahim. Sok kucurkeun ku cai barokah bager. Bagja bager. Sujud ka mamah bager hakikatna ka Allah. Allahumma gfirli wali daya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tangkep bager harewaskeun ka cepil mamah bager. Sok harewaskeun bager. Mugi mamang tur kabung mugi ridhonya panggeuing. Aduh Gusti panggeuing mayun ka apa bager dajengkeun hampurana tilahir dugi ka batin. Sok wasuh sampean apa bager. Anak king satu tas hidup ngawasuh sampean apa bager dina ieu poe dina ieu detik jadikeun saksi dina diri bager bejakeun ka Allah jaga geulis anak king di yaumil akhir yen ieu sampean teh lain sampean anu biasa tapi sampean anu luar biasa bager anu ngajarkeun hidup lempang dina jalan siratal mustaqim. Ieu sampean anu ngajarkeun hidup ngorondang, ngajarkeun nangtung, ngajarkeun lumpat. Bahkan ieu sampean bapak kungsi nganterkeun hidup ka gerbang sakolahan, hidup ditutungtun ku bapak neuteup ka hidup neuteup ka hidup ngadadahan ka bapak ngadadahan ka hidup. Tapi hidup bager geus mulang tarima naon ka bapak. Dug hulu pet nyawa bayangkeun bapak keur kahujanan bayangkeun bapak keur kapanasan keanginan bager ngabela hidup tapi hidup kadangkala sok wantun suntak sentak buat baeud ka bapak kadangkala ngalawan kalau jadi bapak bager geus kolot bapak bager pentah hampura bapak bager. Wah ngampuran deh nuhun terus diajarkan segalana nuhun kesadaya Bapak dihapunten ning Pak Subhanallah. Wah Bapak bakal waluya nu biasih siang Gusti Pujikan bagus.
anak tangkap Allahu Akbar. Gusti Beral anak didoakan geus. Dasyang nada jeung parahampuran yang akhir dugi Bagja geus. Cekap geus. Mayun karaya ini bager. Tadi paling di bager. Gelis. Di payunan hidup teh lain sasaha bager. Tapi nu jadi adi. Batur sagulung sagalang hidup. Sarua kabanggaan bapak, kabanggaan mama. Hidup rek ninggalkeun nu jadi indung. Rek ninggalkeun nu jadi bapak bager. Hidup kadang-kala masayaan nu jadi adik. Kadang-kala heureuy bager anak jeung adik. Ayeuna hidup rek ninggalkeun nu jadi adik. Pihapekeun bapak bager. Pihapekeun mama. Titipkeun bisi tengah peuting jemplang-jempling bapak mamah teu damang. Rek saha hidup mihapekeun lamun lain jeung dulur. Gaganti bapak lamun geus eueuh, gaganti mamah lamun geus teu aya bager. Sok nyarios bager. Dek, jagaan mama sareng bapaknya. Jaga si mama jeung si bapak. Jaga diri oge nya. Terus teh minta ampun sok tutah tita sentak-sentak. Terima titip di bapak si bapak. Namun dan ayah nanaon bejaan teteh. Gelis. Kadangku gelenyut teteh bager. Mi HP si mama. Titip bapak geus kolot. Hidup sok ngalawan ka tetehnya bager. Sok suhunkeun hampura teteh bager nyarios ka teteh. Teteh, hampura dede amun sok ngalawan ka teteh. Hampura amun sok tara ngadangukeun teteh. Tangkep tetehna bager. Subhanallah sing akur jeung dulur. Sing haat jeung baraya. Jagaan bapaknya. Titip gue bapak jeung si bapak. Tangkep bapak jeung mamah kedua anak gelis anaki. Sok anak bapak kebanggaan mamah sok dua anak tangkep. Subhanallah. Sing panjang punjung lulus baglus luhur kota gede dunia. Sing sakinah mawaddah warahmah bager. Brah anaki. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, berbeda lengse. Mudah-mudahan doa sepuh sing jadi doa nu pinu pangijabahna Allah. Bager, mangga geus acuh heula. Insyaallah sing kuring panginten tieu saja mungkas budaya sungkem sareng aras. Insyaallah dilajengkeun kana prosesi siram ka nyaah siram ka deuleuh tinu janten keluarga.